jumpa tepang di para warga sarajan hari acara nuparantos manuk nyata dongeng Sunda ngaraku bahan nongkar Tawijaya. Oke, dina dengat aina bahan nombarisnya nak carios atau nabi judul dua kalimah sok lila. Atau para wargi sebaros tenyang kolong kena waktu sok kapan rayun sakabehna. Kaceritakeun harita kira-kira wanci sariak layung. Layung koneng hibar tebelah kulon. Katingali tungtung gunung. Matak endah matak waas. Barengkeun harita poe halodo. Kalayan manuk raricit ngararampi mawadahareun keur anak-anakna anu geus nyangha dina sayangna. Liwir angin burit ngadalingding nembak kana dangdaunan cing arurang cing garupan nambah waas nambah endah dipapaes ku sora pepengeng. Sorak tongeret anu patemalan tina tatangkalan. Harita Mang Darman jeung Si Usman keur jongjon manehna uplak ngobrol. Kalayan harita teh Si Usman jeung Mang Darman keur aya di warung. Sigana manehna kaburitan tos balik di kota. Yeay, ari urang kumaha kajongjonan. Asa kajongjonan pisan liar teh poho balik. Aina ngesareupna yeuh kumaha yeuh. Cuk Mang Darman dan bae sia teh kon bae nah ada moal nyasab waling lung seteh tenang we atuh da apa lemur. Ye nya ku apa lemur mah barang manehna keur jongjon ngobrol duaan jol geuleuna aya awewe. Awewe kira-kira umur 30 tahunan. Istuning keureum ngeujeuhna awakna sampulur alus. Katingali lempai renjang. Buukna panjang. Gadona nuk sapotong irungna kuungkuungan. Tarangna leun lancah menterangan istuning rancungit gelisna kawanti-wanti endahna kawinati. Mang Darman molohok bengong tekicep-kicep oge Si Usman katingali kumetap kapitaeun ku eta tangtungan jeung rupa awewe. Panona teu lesot mencrong ka eta awewe. Si Usman bari neureuyan ciduh molohok bengong. Oke eta awewe teh nyampeurkeun ka warung. Gek, eta awewe teh diuk gigireun Si Usman da serik bangku na ngan eta-eta na wungkul. Atuh puguh we Si Usman jeung Mang Darman kacida pisan hookeun. Sajoreng diuk imut mangut ka Si Usman jeung Mang Darman bari pok kadenge nyarita. Aduh punten. Bade ngiring calik abdi sakedap. Jeung eta awewe. Atuh puguh we Si Usman jeung Mang Darman meni ngarenyag ngadenge sora awewe anu kacida halimpuna.
mohon, mangga tong boroning sakedap atuh Neng, bade salamin lagi mangga di dieu sareng Akang. Terus si Wisman mimiti keluar purungusna. Ye, pali dieu meunggeun Neng. Tong pali dinya. Hareureun pali dinya mah. Pali dieu caket Akang ye. Darman bari ngageser maneh nang nyedek ka si Usman. Atuh si Usman ge amekeun disedekkeun deui. Mang Darman teh diseretkeun deui. Tungtungna si Usman jeung Mang Darman sirih seret. Ari awewe eta tuluy we nangtung atuh kubrak si Usman ngagubrak da kaseretkeun ku Mang Darman. Si Usman ngajeng jahe bari nyengir. Taba, si teh maga jeung nyeret-nyeret aing, si teh yeuh kuat aing buat teu ka murad yeuh. Hi. Ye. Eta tuh diukna nyeret-nyeret wae ka uing ah. Paling dia neng. Cik Mang Darman bari nepakan bangku gigireun manehanna. Atuh eta wewe teh geuk biu gigireun Mang Darman. Si Usman keuleun. Kalayan pok Mang Darman kadenge nyarita ka eta wewe. Ye, ari Neng ti mana? Bari ka mana? Sareng saha? Mani burit-burit eta ludeungna nyarira. Mang Darman bari kumasep. Nyeta abdi teh kaburitan uih di kota, bari uih ka tongo. Kalemur kitu. Abdi teh asakeun keperangan ayah Akang ieu duaan bari ka mana Akang? Cuk eta awewe. Ye, kabeneran atuh Akang bade uih ka tongo ieu teh. Sareng we atuh sareng dijajapkeun. Mangga upami tengah repot kerma tu sarang gak beda kalau ada salon masuk ke hari burit teh katongo teh nyak hari Neng sanami teh nami abi nami Idar. Oh Idar hi. Aduh nepakan abdi ya Ujang. Mang Darman atau kuwe ditepak ku si Usman. Ujang dosol teh, Neng. Ujang dosol tepoe. Ujangna dosol sagede cangkir. Ulah Neng ah, ulah kersa kana kitu. Jeuk si Usman. Yeh, bohong kita Neng. Kuraku akan dosol ah. Jeuk Mang Darman amekeun ka si Usman beurah dipaehkeun. Ari Neng teh kumaha atuh? Nah nyalira atuh. Nya da abdi mah lalengohan. Name anyar di serahkeun eta abdi teh. Jeuk eta awewe. Atuh puguh we Mang Darman teh meni atuhun pisan ngadenge pangaku eta Neng Idar teh. Tibukurannya Mang Darman tengkat turui ngajak init ka eta awewe. Si Usman melohok ningali Mang Darman ngaleos jeung awewe eta. Turui mahina cengkat bari ngaberi ka Mang Darman. Sidabon. Aduh ampun aing kuat ditinggalkeun. Dasar jelema. Teli tekaop ningali anu rada alus-alus si Lobol sia. Darman ngawan aing teh hareup ditinggalkeun aing. Akang mah tung kewe paneuri nuturkeun wae nuturkeun. Ah sia. Ku aing dicabok rayeuh. Cuk si Usman bari tibubara tibuburanya nuturkeun ka Mang Darman oge tadi. Ngidar dihapit kuduaan
kan. Bikin cawena Mang Darman dikatuhun anak si Usman. Atuh pukuh ngobrol teh. Red ka kenca red ka katuhu bikin cik Darman datir itu ranyong. Jadi ranyong nararanya. Ari neng nah atuh bet. Janten rana deui teteh sabaraha lami rumah tangga. Teu lami umur ukur 3 sasi. Oloh, berarti aturanna bengsrat kitu mah. Acan ngaruh putra pangedanya. Ah, boro-boro ngaruh putra. Memang 3 sasi tos papirak deui. Oloh. Nah, nya meni teu ieu teu lami kitu. Yeuh. Matak sakeudeung teh teu lila teteh. Nah, mending tata nyawai atu. Cek Mang Darman. Sirik pedah manehna merencan kabagiananya. Ari kitu mah atuh sami jeung akang. Akang ge aya teh duda. Kumaha lamun urang rana jeung duda, da ari Kang Usman mah gaduhun bojo. Teu kengeng kana gaduh bojo mah pilih dicakar. Cik Mang Darman asa buka modal. Atuh si Usman teh bakal ngebaeun. Nasar si penjilat si Adobol. Ah kan baik kita neng gaduh bojo ge atuh nu penting mah neng ieu we sugema. Abdi mah alim kana gaduh istri mah abdi mah. Mangnya abdi mah ada alim, alim bicanung abdi mah. Tah, entong neng, entong. Entong, mending ke akang weh, akang mah pupuh lengo. Akang mah mualaya nu mulah-mulah, bebas. Jeung akang mah dijamin bakal satia, satuhu. Cek Mang Darman asa ngeunah pisan, manehna asa pemenang. Ah, tapi mah sok sieun deui, geuningan da. Garuk caro ge teu nutup payun oge kitu ningan wantun ngantukeun abdi wantun ningalkeun abdi wantun eta nyalingkuhan abdi jeung Neng Ida nya kita neng tong neng ah gawe kalem ge nuan akang lelengohan naon si Darman matara balik nu teu heula ge ditinggalkeun nu teu heula ge tanggung jawab teteh matak jadi udah oke. Cuk si Usman tungtungna seuri paehkeun jeung Mang Darman. Atuh si Usman hayang ka eta wewe Mang Darman komo. Tuh ah komo kitu mah abdi kepala laut. Ye, neng ulah dianggap. Ulah dianggap Kang Usman mah. Eta mah sok heureuy. Jeung sok kitu deui, mitnah wae. Kakang teh sing percaya neng memang anu mimiti mah pasti mualila nu mimiti mah mualila akang ge telila atuh neng sarua telila tah mun ngadua kalian sok lila neng Mang Darman sok tau anuah kalian lila angerwe si Adobol ari kalakah nafsu mah mualila. Kalakah amarah mah anger we moal lila ngadua kalian oge. Yeh, bener neng, upami ngadua kalian masuk lagi. Sok lila sing percaya kakang. Moal lila naona itu akang. Nya, pokoknya mah anu ngadua kalian mah bakal lami. Nya, lami naona. Nya, lami etana. Lami teh. Lami rek atau sana nak upami ngadua kalian mah. Oh gitunya. Ya atu abdi dihoyong lami teh da akang sebenarnya mah ulah gercet-gercet geus gerbek-gerbek geus gitu ukur ah ngarorocet hungkul. Hei nya gitu insya Allah upami ngadua kalian mah bakal lami. Hei Mang Darman bari manehna suruh ngasereng
isi usman baut weh bari manyun weh bari ngalelekan ka Mang Darman nyasa kungeunah sareng si Darman abong-abong sarwa lengo ngomongna nyasa kungeunah sareng ngulahkeun aing si Robol itu pamikir si Usman waktu harita. Oh, kitunya Kang Opami. Kedua kali masuk lami. Nya, lami gerayu. Cuk, Mang Darman bari ngajewang dengan sekitar bari dibawa mengkol. Atuh, si Usman molohok ningali Cidar dibawa mengkol ku Mang Darman. Para wargi rupina orang cekapun wae dongeng heureuy dina dinten ieu sanes waktu sempat tepang deui. Oke ka para wargi sareana mangga bobili aya anu gaduhan ide-ide carita heureuy atanapi gaduh pangalaman gaduh carios-carios mangga tiasa di bisa ngakeun dikintunkeun dina komenana bisa anu ku Abah Baris dicanakeun dongengna dirangkum deui teras engke ku Abah bakal didongengkeun kitu tanya. Mohon mangga ka para warga sadayana sakitu kabeatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios ka sakabehna.